Kata mah bun tipikal 2 jam, tipikal 1,5 jam didinya. Kurang teh rek bagi dekatan si tol nya teu kapal ieu. Aya video kamera itu Orang mah baheula kamera ieu video. Kumaha baheula. Din ya. Boleh ketemu orang yuk. Gitu. Kerja kuliah aja. Tadi apa baiknya tuh? Apa curang teh? Nyir, Bas. Kurang balik kata mah bun tipikal 2 jam, tipikal 1,5 jam didinya. Kurang teh rek bagi dekatan si tol nya teu kapal ieu. Ih, aslina. Aduh. Kan maksudnya pan nur udah hadapnya. Apa yang sore? Tanya. Itu. Tak deket ya kasih tolong ka sedang-sedang. Ini dasarna teh kieu ceuk urang teh. Hadirin cenah mun hayang deket mah cenah tong jalan dinya. Jalan itu cenah. Udah geus apa. Turutkeun we ka dieu urang teh ka hareup itu. Tamabun mah. Bolak-balik. Urang nanyakeun ka ieu bingung aya teh. Dek baik deui. Dek baik dia teh da emang teu kapang ya masih tolena. Tawan we keluar teh kebacing carana. Orang nungguan lah cicing gala kan mau motor cicing gala orang cicing gala Arahna ka mana kita aya nu lewat motor. nungguan motor. Aduh, nungguan motor. Gila eueuh. Pas motor nah tuturkeun. Pas Kada curiga ada. Pas motor keluar ieu. Emang gitu kan? Balap aduh mandi dia. Ada orang dia. Di mana nuturkeun meureun aja nuturkeun di pabrik bumi. Da berang tuh bisa akal kumaha curang teh. Nuan motor. Tapi nya bun keluar biasa. Da urang neana anu mau motor jeung make helm jeung make setelan rek keluar make helm tadi keluar imah itu saya Lamun balik ka imah. Balik ka imah. Tadi geus di luar balik ka imah. mana kita mana tuh dengan wayang kasih tahu ke kota aslinya kota Apa sih? Dalamun aya kotan ge bun cek pada bahasanya le urang Di mana? di mana di mana itu sampai bingung ya sekali-kali aja ya tapi kayaknya mau ngajak mau aja nih Kapok. sejam setengah bun Aduh. Bener atuh sajam setengah. dah sajam Kan agregat. dah sejam setengah teh lain kuna naon ku mikir bun kemana di jalan jalan teh daripada aku kuring teh ku mah dipikir lah gitu anjir perasaan orang teh ka dieu tadi mah cenah Pada saat itu namun bisa lakukan itu deh kagak deh aya sarwa tapi kadang semua gimana teh di tukang dinya setelah itu tukang apa lu jadi itu deket sawah gitu kan ya tukangan ya tukang imah jadi imah salah satu kata imah di mana nah bikin si orang model kadang serang lewat bawah ada kayak Maret ada
dia pas di PGRI gini ya salah pas di PGRI kita kalau terus ngejauhan. hah Ngejauhan. kejauhan teh jadi kai mah warga dia kan unggang kita kan dia ke jalan padat banget sekali teh ai batur nah gitu teh tapi nanya ke ke jalan aduh kemana lurus terus lah teh terus ya aya gang deui asup deui lumayan aya lah 20 menit pak di dia abdi nangan terus ai pas keluar tinggal tadi sebelah dia ada dia anu pas ada kieu teh anu ada mengkol teh belah dia aya abdi kakak lurus terus nah jadi tidak padahal deket kan dia tinggal belok kayak abdi lurus terus keluar tadinya langsung ke jalan deh pas ada dekat kelurahan anak Nyasap di Lemur Batu, di Lemur Sorangan. Bisa bertara ulin teh ya. yang rada mudun juga ada nah hai batu rasa gancang kan dia teh ya abdi dibonceng teh ya abdi pas mau motor sorangan apa teh tadi ya Soalnya kan lurus terus si Tole kan pernah ngalabu di pudunan eta. Tole apa pudunan di Mas Tole? Kan eta pudunannya. Pernah ngalabu di dinya belum? pas susukan eta nah Mauan di Mas Tole pudunan. nanti daerah sorangan berapa itu radio lihat kayak seri sorangan malahan ngeunaheun ku leumpang lamun dia Beres kayak gitu nya. Ya aku udah burang kene. Jumatan Pergi jam 8. Aya nama tong ngarap-ngarap demo. tadi itu di handap sepeur Bapak mah tanah agak enggak. sama dia mang ya Hit ke mana hit? kadang Tabur cenah. hayam teh sok sakitan Maya mana yuk? mangana ieu Kan dayang ya titiran tamu dah hayam geus sok mau sakitan ayeuna mah 50 kilo kita rabu ya tahu ingin nyarita tukang kupat Eta teh mun Mang Yana teh di mana-mana ya. Kabur kasih abang. anu kalah Anu balanjana jorau anu di tenurangnya di Sekerowa di Suasari. Dek balanja ayam ya. Ka mana? Ka Mang Yana. Kan di hayam loba kan? Tapi ini tadi ya murah mang ya Arsang kita biasa teh. Yes, Dinya biasa 40-an ya. Aduhnya satu. Iya nya, iya rada naon. Ya eta. Nuhun teh nya. Ya. kadang semua sakitan ayeuna ka 50 kilo oke terap ya